Ari Abah jeung warga aya naon datang ka imah Eujeuk? Kuring datang ka dia jeung warga rek muguhkeun berita anu nyebar di masyarakat. Cenah aya Amir teh nyegik alias babi ngepet. Cek saha eta teh? Mana buktina? Ah, eta geuning aya Amir beunar dadak. Ulah sok nuding-nuding kitu. Kuring beunghar ngadadak teh. Kuring meunang duit kompensasi ti pamarentah. Tanah kuring nu di lembur belah ditu beunang ku jalan tol. Oh, pantesan atuh ari kitu mah. Hampurannya aya Amir cemul. Nya, matakna ulah sok sirik ka batur. Piceun geura penyakit goreng hate teh. Soalna penyakit goreng hate teh hambur biaya na. Nah, ce, hambur biaya. Soalna teu ditanggung BPJS. Hahaha.